Tenang si aing yang pagawean teh kue saya teuing. Aya pagawean kudu ngaluarkeun duit. Aduh, bare teroknya. Bob, Bob, Bob. Ning ngopi yuk. Gua duit teh sia. Boga aing 1000 ya, terus ke penting aing ngerok kumi aing. Ih, sebelah agak, boga duit 1000 ge ngayakeun ngopi. Ah, sakit gue duit sih ah. Si itu rok. Di mana tuh broknya? Ayo, di mana tuh budak? Ayo sempat ayo. Ayo. Urang minta duit ya, sugan bogaan mana. Oh, punya Bob sia. Deh, di mana sih, Ti? Roman-romana jalan-jalan deh nya. Buka duit teh duit yang ieu. Nanti jeung ngopi teh ya. Geus lihat ya, Bu, isi aing nya. Ai sia da kusangeunahna amat minta duit ke aing. Teu nempo apa ieu aing? Aing karak balik neangan gawe teu menang-menang. Gawe sia aing duit mah. Iya, naon aing gawe. Nu aya ge dikaluarkeun nya, keur pandemi kieu mah. Bob, lieur aing kudu neangan gawe ka mana deui nya. Mending gawe di bibi aing, Seti. Serius Bob, gawe naon tah? Gawe ieu ngasuh anak daek bung sia. Ngasuh anak. Heula kajen lah keur kieu mah naon we digawean asal halal aing mah. Mesti terima weh, keur covid kieu mah Bob nya. Emang anak saha Bob? Anak singa. Salah sih. Berarti bibi singa meureun. Ih, ho nya. Bawaan sia. Garobrok sia ih aing keur kieu ge hayu we diledekan. Geus gandeng lah. Ayo mah aing minta duit ya, buka duit teh sia. Asem aing hayang ngopinya. Berarti ya. Kang. Goblok aja tuh, enggak aing. Aing fitnahan oge ieu. Fitrahan urang sia mah fitnahan. Eh, eta maksud aing, Bob. Hah. Tunduk amat ya aing. Coba mun aya awewe nu lewat mah ieu. Nu montok, cengar meureun ieu mata aing. Oh, Ih, aing mah ngarepeun awewe nu lewat mah gorengan sesa kamari. Arek ka mana emang sepok? Neangan cewek aing langsung cengar ieu mata aing. Arek mancing lele, arek mancing lele di mana, Pong? Ih, mulai ya mah. Sabar, sabar. Resep lele di mana, Pong? Pong. Eh, cicing wae sama. Neangan cewek, neangan cewek. Ih, sia di kolektor ku aing teh ceuli. Ih, piraku sama mancing lele make daun huis menang ge moal. Astagfirullah, makin ngalantur wae budak. Kumaha sih sia? Cenah tadi rek mancing lele, rek neangan landak. Heuh lah, kumaha sia kong? Rek ngala landak ke, rek ngala tirek. Sekalian tah biwir sia jeung umpan lele. Gaskeun, Pong. Ih, terserah sia. Buset, itu si Siti banget aku naonnya. Judes amat, kos tetena Upin Ipin. Dek. Dek. Di mana sih ya? Rek naon? Kaledek aing lain sia. Lain eta banget beda amat. Biasana ge ceria sia. Kaledekan aing wae. Eh, kalah nyolonong kos teh palit. Dik, eh. Naon deui si sia? Buset, galak amat. Sarapan kamarang lain sia. Tuh di smackdown sia ku aing. Kebiasaan aja budak. Pasti nagih ke rumah masalah. Kudu bisa ngahibur ya aingnya. Dik. Jamrut. Teu lucu kunyuk. Aisyah Siti, kunaon sih? Curhat atuh ka aing ieu. Tulus aing. Eh naon sih sia? Jadi kieu mang. Oh, urang Bali diuk. Dieu, dieu. Abe relax. Tajuk inget ah. Kunaon sia Siti? Jadi kieu mang, aing hayang gawe. Keur kamari aing neangan gawe teu meunang-meunang. Aing teh hayang nyekel duit sorangan mang. Aya pagawean tapi kudu mayar. Oke, itu cerita nanti. Aduh, Ti, Ti. Awewe mah tuh kudu gawe. Cukup duduk manis aja di rumah. Duduk manis jeung naon atuh aing boga ijazah ieu teu dipake mah. Oh, jadi sia hayang duit, Ti? Atuh hayang lah duit mah. 2020 hiji moal bisa hidup tanpa duit mah. Jadi si kadua aing we sia mah Ti. Iko aing dibere duit 0 poe. Idi idi idi, amit amit sabang bayi. Buset. Kolot amat omonganna. Mana bau deh eta sungutna. Geus ngakan cangkudu rupana teh budak. Ih, rek naon sih sia nutur-nutur aing wae. Mantap. Mantep naon, Bo? Kepong, urang goreng lelena di mah aing. Ngan lele lele we sia. Teh teh capek dih nutur-nutur aing wae, jang ngeselkeun. Siapa sanggup apa? Nya aing ah. Oh, tepok. Ya Allah, betapa malangnya nasibku. Siapa can ki asa geus kadoa. Nya aing ah, kumaha sia we lokong ah, stres aing ditutur sia wae. Apa tuh sia? Budak dua tuh. Ribut wae sia. Oh iya teh budak dua. Ribut wae aku syuting jeung papatong. Cicing papatong. Heeh. Cicing anjing meureun sia mah. Jaga ta omongan sia ta. Tuju aya budak leutik sia nonton jadi turutan ke. Eh, lo kasar lo kasar. Heueuh nya. Hilap parok. Maaf nya. Maju kumaha ya? Samper kumaha ieu budak tuh? Ulah ah, maju ke ulah stres ya orang. Kumaha ya? Ini orang ngopi yuk. Ih, sia udah gitu buka duit seduit 1000 main naon. Biasa pengasban yuk, ngasban. Eh, moy ah. Arera aing ngasban wae sia. Hei. Kendaraan sia. Bisik-bisik wae. Maraling lain sia. Ih, kedua itu ngomong. Ih, Nyaho mah, gandeng deh mah. Aing keur nonton drama Korea yeuh. Drama Korea. Drama Korea masuk gareulis awewena. Tuh lah. Tuh, tepok. Miyabi jeung Tomingse, cacahan podol. Cek aing bener sia Miyabi. Eta mah lain Miyabi. Saha teh eta? Jahatna oma. Hei, hese ye. Pemuda tahun 90-an mah kieu ye. Eh. Pokoknya ho. Eh, malah ngobrol sama jadi teh mancing lele. Mancing mancing we teh tadi teu jelas. Siapa mancing emosi aing. Ah, jadi teh ya. Tonjok modar si Poi. Jelas ya. Ayo, ayo. Dak, kemana yuk? Eh, dak, kemana yuk? Berat deh, berat deh. Berat sih. Ih, bageng sih. Sia ngan neplok-neplok wae kos ceuhai we. Ih. Aing poho, keur nyair manuk piit aing. Manuk piit. Geus dah sia garandeng. Moal ngarti sia budak leutik mah. Heuh. Oh, sia teh makhluknya. Nyaho. Tadi kuliwa rupana keur orokna eta. Kuliwa, nya keur orok di kuliwa sia mah. Tuh, supaya cerdas sama kuliwa. Eh, sudah, aja jadi ya ngopi ya. Heeh, ayo ngopi deh. Iraha aing bisa ngabanggakeun kolot aing. Aing ge hayang kos batur, kabeli ieu, kabeli itu. Jangan gawe ka dieu ka ditu eueuh nu narima aing. Sakalina aing nu narima kudu we make duit. Pan aing teh gawe niatan neangan duit, lain micenan duit. Cing naon aing boga ijazah aing kieu mah. Jadang! Ayo tuh si Siti kunaon gegorokan di dinya. Warna asap, Pong. Tuh tempo si Siti kunaon gegorokan di dinya. Pong, di situ kenalnya di itu. Engkorongok lain. Engkorongok. Yang batur hayam geus saya urang sampeurkeun. Ih, jorongkon atau mana sebatur. Sampeurkeun lain dijorongkeun di kuliwa ku aing tabiwin geus dah hayu lila. Teh, kenaon sia di dinya turun ragag ngepae. Kajen pae ge percuma aing hirup ge, eueuh nu peduli ka aing mah. Hehe, pan aya aing keneh jeung si Kokong baturan sia. Lah baturan ge aya keur senang doang, aya keur susah mah ngaleledek ka aing ge pong. Bagus atuh pemandangan aing resep. Ih, saha nu keur nyelep pamandangan boa ieu teh keur darurat Kokong. Ceuli sia mah elor. Emang nanti masalahna? Kieu pong aing neangan gawe ka dieu ka ditu meuni eueuh nu narima aing. Sakalina aya nu narima kudu make duit. Jeung naon coba aing sakola, jeung naon hiji ijazah ieu. Sabar ti, sabar ke milikna. Lah sagala ge moal lancar pong ayo orang dalem mah. Mending aing modar sakalian pong lah. Ulah ti, pamale bunuh diri mah. Ihi ka mana di nenta budak? Oh, bagus atuh pemandangan resep aing. Kamu orang duaan mah. Serasa dunia milik kita berdua. Ih, rek naon sih sia ka dieu utah ucing? Bener Seti, romantisnya urang. Ih, nyawa aing ah. Nggak Ka mana Seti? Terjadi bunuh diri. Teu lah temut aing nu pabeungeut si Kokong. Buset, rek bunuh diri nu pabeungeut si Kokong jadi temut. Ajaib sama jelema. Ah, kamarana bareng tuh. Nyawan kaindahana alam. Eh, udang, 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 Seti, woi. Eh, molor wae. Udang. Bang, di situ keur nanya di ditu. Engkorongok lain. Engkorongok. Yang batur hayam geus saya urang samperkeun. Geus si gorongkon atau mana sabatur. Samperkeun. Ka dia. Atuh hayang lah duit mah 2020 hiji. Mana aya sih? Oh, eta. Aing bener sia Miyabi. Eta mah lain Miyabi. Ayo saya eta, Mang. Eta mah poho deui aing. Jatuh, Mak. Action. Cek aing bener sia Miyabi. Eta mah lain Miyabi. Tat. Aduh, aing makin nurun ka dinya. Aing bener Miyabi. Eta mah lain Miyabi. Saha eta? Jahat oma. Heuy. Ese kecap bango. Sedih wae. Aing kuat aing. Ayo wae. 3, 2, action. Ah, iraha aing boga kamu. Wah, itu dia. Ah.